Oh, rasa gitu siap. Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa alladzi barakna haulah. Siap. Can karek ketika dia saeutik deui. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ya sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramin, para ulama, para habaib, para ustadz, para ustadzah, al-mukarramin, para aparatur pemerintah Desa Purwarahayu, anu kusim kuring dipihormat, Bapak Ibu, warga, ahli pangaosan rahimakumullah. Kanggo manjatkeun puji kali syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Ngaoskeun shalawat miwah salam ka junjungan urang sadayana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalayan tengirangan rasa hormat sing kuring ngiringan wae ka pembicaraan ti payun. Ari tausiahna rek nurut. Tausiah peuting ieu sarua jeung tausiah nu basa di Cibeungang. Ngeusan bener. Alhamdulillah wa syukurillah. Ece ari di Indonesia mah pangajian teh loba bungkusna. Jiga sampe medina pasakan mah. Sampe pan beda masak beda ngaran. Lamun disiksikan sina ipis tuluy digoreng ngaranna teh apa kana mah. Lamun ditutua dibeuleum ditutuan make gula ngaranna teh ngireni pangeulana euy. Urusan lebokeun geus eta mah. Lamun diparut tuluy diamparkeun mah di jerona make oncom ditilepkeun heg digoreng ngaranna Omro. Parut keneh diamparkeun genti oncomna usir, genti ku ece ku gula jeung kalapa, dibungkus tuluy digoreng ngaranna loder. Tah ngaji di Indonesia mah kitu ece loba bungkusna. Lamun dina bulan Rajab ngaji disebut mun ngaji na pindah kana bulan Mulud disebut mun ngaji na pindah deui kana bulan kana unggal bulan disebut bulanan. Mun ngaji na pindah deui unggal minggu disebut loba carana teh, loba bungkusna teh. Ngeun nepi ka ayeuna abdi can pernah dionang kanu nyerahkeun. Deui kudu kumaha ngajina. Alhamdulillah dina Rajaban ieu teh nu payu teh 2 ajengan teh. Ya 2 nu payu teh. Hiji ajengan Jaja, 2 ajengan Didi. Ajengan Jaja mah nya sono nya kaset mayarna mahal eta Jaja. Diteang tinu ja. Ai ajengan Didi mah rupana hideung papangihna bosen. Mayarna murah eta ajengan Didi. Mudah barokah ulah ngirangan kana hikmah utamina ulah ngirangan kana kasayan urang sadayana. Naon nu dianggo ieu walimahan? Ieu teh walimah, Kang. Saur Majelis Ulama Indonesia Kacamatan Taraju salah lamun peringatan Isra Mi'raj di lain sembarang. Lamun rek peringatan mah mesti kudu tanggal 27.
Sabab Isra Mi'raj terjadi 27 bulan Rajab. Mun malam 27 ayeuna Rajaban itu peringatan. Tapi lamun tanggal hiji geus Rajaban itu mah tasakkur walimatul Isra'i wal Mi'raji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ieu kalebat ayeuna panginten kaping sabaraha teh Rajab teh? 27. Ieu mah panginten kalebat walimah tasakuran kalebat oge peringatan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami kusim kuring dipihormat. Abdi yakin ibu bapak sadayana angkat kana ieu pangaosan teh mawa kabingung leres. Baik bingung urusan ekonomi, atanapi bingung urusan kesehatan, bingung urusan rumah tangga, bingung urusan usaha. Urang munut kamurahan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kabingung anu ku urang dicanak di bumi mulihna digentos ku kabingahan. Amin. Ya Allah Rabbal Alamin. Bisi aya nu mawa hutang, bisi lain goreng sangka ngeun bisi rek bang emok, rek bang sila, rek bang ngajongkeng, erek FIF, erek pokona mah bawa hutang we. Mudah-mudahan kamurahan Allah ngalangkungan riungan ieu pangaosan mulyana ieu sasi, mulyana jalmi nu diisrokeun sinareng dimirodkeun dina ieu sasi. Mudah-mudahan Allah berkenan maparin kanggo mayarna. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Konon kasauran Imam Al-Ghazali, saha jalma nu hayang dileungitkeun kabingung mangka samemeh leungit bulan Rajab misti ece kudu meunang heula 11.000 maca sholawat ka Kangjeng Rasul. Halo? Sabaraha kali? Anggeus saja. Lamun mung 11.000 ngumpulkeun jelema 11.000 urang sakali ewang. Bere we duit 1.000 ewang. Sabaraha haun? Udud sabatang ewang, kopi sagelas ewang 11.000 jelema. Bisi mung capek. Abdi mah jenengan ngeun kuatna 10 kali maca sholawat teh. 10. Ghazali kabingungna samemeh tuntas eta Rajab ku Allah tek digenti ku kabungahan. Manawi kitu mangga urang sami sasarangan heula ka sholawat. Mudah-mudahan penuh harapan sholawat urang sadayana jadi wasilah, sholawat urang sadayana jadi cukang lantaran dileungitkeun kabingung dunia, utamina kabingung neangan dulungan jaga di akhirat. Ketika sholat urang ditolak, ketika maca Quran urang eueuh ganjaranana, ketika indung bapa urang nungtut ladang cisusu, ketika anak urang nungtut teu dididik nu bener, urang bingung neangan dulungan nurek nulungan di yaumul kiamah. Mudah-mudahan kabingung eta ku Allah digentos ku kabingahan diangken umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok ibu tungkulkeun heula mastakana hakaneun teu heula sakedeung damalila sebet maca sholawat. Siap? Ya Nabi salam alaika ya Habib salam alaika salatullah alaika ya Nabi salam alaika Habib salam alaika salatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Walami itu coba bisa di teh
paling setengah jam lah insya Allah. Tali hiji abdi teh sesa anu kaduana teh bae ya teh nanyakeun GBB Jawa bisi geger abdi teh ayeuna panginten di dieu enjing-enjing abdi teh kedah tos ka Kecamatan Sodong Hilir wongina di Sukahurip bisi asing atuh Sukahurip Cibudug. Malam salasana abdi hiber deui ka Bos Manggu ka Keleuwih Kecamatan Puspahyang. Malam Rebo abdi naik ke Cisarah, malam Sabtna malam Jumatna abdi di Ciberi, malam Ahadna abdi hiber deui ka Tasik-Kota panginten ka Sukaratu. Seueur keneh panginten tegas buku abdi kedah di pidamel maksa we eueuh ari teu cageurna mah teu cager ieu teh abdi teh maksa udar-udar teh bakat ku butuh doa jurig duit ngaja itu abdi teh mawa laptop laguna can apal itu ir lain gaya itu laguna can apa jeung akew kerek menang dia ngarangna. Panginten ibu-ibu sadayana ungkapan shalawat urang sadayana nembe mudah-mudahan dijantenkeun hiji wasilah diangkeun umatna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang kupingkeun heula senandung anu kahiji ngah jang akew ya Rasulullah. Rasulullah salam padamu ya Habibullah salam bagaikan langit tiada tinggalmu tanpa menyebut namamu. Ya Rasulullah salam padamu ya Habibullah salam padamu. Kami sebagai umatmu yang tidak ingat akan jasa mohon akui kami semua sebagai umatmu ya Habib, sebutlah semua Tuhan ya Rasulullah salam ya Habibullah salam bagaikan langit tiada bintang tanpa menyebut asmamu. Rasulullah salam padamu ya Rasul
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Asup teh kana hate teh. Halo. Halo. Nikmat anu dianggo ieu dina pangaosan bukan nikmat biasa, tapi nikmat luar biasa. Sabab jelema nu paling dipikat cinta dina ieu penting teu aya deui kecuali jalma nu keur calik dina pangaosan dengan niat taqarruban ilallah, dengan niat mengabdikan diri ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi ece jeung akang keur dipilih ku Allah dina penting ieu eueuh jelema nu paling dipikat cinta kecuali nu empak calik dina pangaosan. Teu gampang amin mah kadangikeun heula. Laras ieu teh nikmat laras. Sok cabak ku ece ti luhur dina mun-munan nepi ka handap sasar. Ece lamun nginget-nginget kana nikmat Allah mah Al-Qur'an geus jelas wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun mah maraneh rek milang kana nikmat kami saur Allah moal kabilang. Boro jeung syukuran milang na ge mal belul, mal becus, mal bisa. Abi moal waka neangan nikmat anu di luar awak, moal waka nikmat anu di luar jiwa, urang nyokot heula nikmat nu aya dina diri urang. Allah teh mere nikmat ka urang teh manusia dibere bulu ku Allah. Laras aja gaduh bulu. Akang laras buluan. Sabara gunuk bulu aja jeung bulu akang. Bilang. Lain ditah seuri aing ditamilang. Sok teh dibere waktu samenit ku abdi. Gunuk kanana dari lamaran mah bilang sia teh. Ieu mah gunuk kanana we. Sarungkun berarti hiji, dua rungkun dua, sabaraha gunung. Aduh ya nu lenang bingung ya. Nah cenah beda jeung batur nu euing mah euy. Hiji bulu nu ngagunuk dina hulu disebut naon? Bulu jelema mah beda jeung bulu satok. Bulu akang beda jeung bulu ucing. Ari ucing mah buluna dituna di mana-mana kita teh bulu ucing. Bulu ucing cicing dina mas kata ucing disebutna bulu. Pinah eta bulu ucing kana beuheung ucing disebutna bulu. Pinah deui kana leungeun ucing disebutna bulu. Pinah kana buntut ucing disebutna bulu. Bulu jelema mah lain. Beda tempat ngaranna beda. Ayo siap saha nu mere ngaran wa 'allama adamal asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaika. Eta teh ngalani teh Allah eueuh diajarkeun ku Gusti Allah ka Nabi Adam. Hiji buuk jelema mah lamun cicing dina hulu ngaranna pinah buuk jelema kana luhureun soca disebut eta nu sok dikerikan teh digenti guru hak jo puguh-puguh ku Allah teh dikalikeun da dihaja dikerik hayang kaluhur gurakeun ka dieu diedit ngabejaan ngabejaan mantes kene melengkung teh jiga wangkong palang gitu-gitu teh palang birin pinah deui ka handap saeutik bulu pinah deui kana jero irung ngalahna pinah ka dieu bibir nu belah luhur ngaranna pinah deui ka dieu ngaranna ieu tah kuing malah nuduhkeun ieu tah ieu tah ha teu kate harapan ngaranna ge kuing mah nyaho ti Nabi Adam ieu teh bulu dan bulu naon dan sabab lamun disebut di dieu kumis dan jengkol. Jadi ieu teh bulu naon? Apal we nama? Bulu dan eta sabab mun jabrik tiluanana kumis dan jenggot. Pinah deui kana gado disebut. Pinah kana kelet disebut. Pinah kana dada disebut. Pinah ka handap disebut. Tuh, jadi jauh jadi bau.
ucing mah awas enggak eka bawa kucing bulu ucing ya cicing di mana-mana oke sabaraha gunuk dah hiji bilang bareng atuh hiji can abdi mah ieu tah osok dinuhunkeun tara osok syukuran tara pantes maneh mah ku corona oge ira geus janji aja di ditu nage wala in kafartum inna adzabi lamun ieu nikmat dipopohokeun wayahna we rek isuk rek pageto bulan engke tahun hareup tungguan Allah rek ngayakeun panegor rek ku corona panegor nama erek mengok kecager-cager rek noromekeun bareula nepi ka kojor teguran di Allah Subhanahu wa taala janten ieu nikmat nu paling agung eueuh deui syukuran bulung tapi aku kudu dibilang mah nuhun Gusti salamar nuhun Gusti dua oh ada carana teh bubuk eta bubuluan teh ka masjid bubuk eta bubuluan teh kana tempat pangaosan teh ieu teh keur nyukuri bulu aja teh damun bisa mah temongkeun bulu teh tong di apan keur disyukurana mudah-mudahan mencakup diri urang sadayana ti mimiti luhur sausap rambut sahandap sausap dampal ku calik dina ieu pangaosan mudah-mudahan dijadikeun syukur anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Teraskeun. Heuh piraku udah kakarako. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى Maha suci zat Allah anu parantos ngangkatkeun hamba di Masjidil Haram di Masjidil Haram di satu tukang di Masjidil Haram di Karaju ya gabah eta mah Masjid At-Taqwa Masjidil Haram di ilal Masjidil Aqsa di jauh dari Mekah ke Palestina seberapa kilo? Kece bisi hayang apal Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Bethlehem di Palestina teh jauhna 1441 km. Sabaraha cenah? lamun ti dieu nepi ka mana kira-kira? Mun ti sawah baru. Makajing. Ka Bandung balik 50 kilo aki. Lamun aja isuk injil meteran di Ecep. Ini teh Ecep teh ka ujung kulon, pang dituna Pulau Jawa di Panteng ku Ecep teh. Nepi ka Banyuwangi lemburna Sidanang. Memeh mentas ka Pulau Bali eta teh jumlahna teh ngeun 880 teh 1000 ngeun 800 jadi panjangna Pulau Jawa teh 880 km. Teu percaya ukur ku sia. Oh. Ini jangan ukur, ini jangan percaya. Percaya. Aja dong kumaha dalam. Ini kena yakin Rasulullah angkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa ke langit kahiji seberapa kilo? Seberapa kilo? Tuh nacan ararakal di Masjidil Aqsa ke langit kahiji teh seberapa? Di langit kahiji ke langit kedua di langit kedua ke langit ketilu di langit ketilu ke langit keempat di langit keempat ke langit kelima jadi 7 cek encan karokok kamu stawan nepi ka Sidratul Muntaha
dugi kana makom nu teu pernah katincak ku makhluk, jangankan kita manusia, Jibril pun taluk ya Rasulullah mangga we salira abdi mah teu diwidian ku Gusti Allah. Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa ka ditu anu 7 teh ya, dalam perjalanan tidak semalam suntuk teh sawengi. Dan netepan Isa Rasulullah masih kene aya di bumi na memeh netepan subuh Rasul tos dina tempat kulemna deui. Berarti paling lila sabaraha jam? 8 salapan 10 11 12 1 2 3 paling lami 7 jam. Perjalanan Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Kita percaya ya Rasulullah teh rugi ka ditu? Lan? Yakin? Sabaraha ratus persen? Apaan jauh? Asup kan akal tuh? Itu nu bodoh mah. Nggak namun nu pintar asup. Kia tukang. Cek. Ini namina naon? Jam kalau jam dinding, jam digital, ya jam naon? Tangan bahasa Inggrisna erlogi gitu. Ayeuna 9:30 langkung 10 menit. Lamun urang kudu ngadekul di dieu nepi ka 9:30 deui, kudu ngadekul sabaraha jam berarti? 12. Ah, halo? Nepi ka 9:30 deui, isuk-isuk sabaraha jam? 12 jam. Tapi tingali sabaraha jam? Nah, kita asup akal. Kieu atuh can kaharti keneh. Ieu di sawah baru aya sireum hiji, sireum bongkok. Ngaranna teh Sitole. Sireum bongkok teh. Ieu sireum bongkok Sitole bade angkat ka Cikurubuk. Maksudna teh bade balanya. Ini teh sireum bongkok teh ini katongoh kedua belok kiri. Lapang belok kanan, toblong tuluy beudeuh belok kiri, baru peuteuy belok kanan. Eta Sitole sireum bongkok ti dieu hayang nepi ka Cikurubuk sabaraha jam? Halo? Sabaraha jam? Geus ningali eueuh sireum bongkok lompatna sabaraha kilo per jam. Tapi lamun eta sireum bongkok cicing dina kolor si au. Cok ya. Aing mah teh kuat hayang malamnya rek jedog we di dieu dina sempak au cicing mana sempak si au. Ini ka Cikurubuk sabaraha jam eta? Wah. Geus di toko Indra 2 jam oge. Geus keur balanja. Ulama ke logika tuh, lamun bicara na Allah, jangankan setengah malam, jangankan ada jamnya, per detik, per menit, lamun urusan na Allah urusan Allah. Leres. Isra Mi'raj Rasul teh minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, tuluy naik dugi ka Sidratul Muntaha. Keun lalakon nama ku abdi moal ditetek da kabeh ge geus apal dina bayana mah. Abdi ge yakin euceul jeung akang boga kitabna di imah. Ngeun tara dibuka. Gaduh kitabna bayana mah. Ari eta nu nagalar. Ibu bapak sadayana anu sami kusim kuring dipihormat. Ieu mah hikmahna we atuh euceul. Hikmahna Isra Mi'raj teu aya deui. Nuduhkeun punten. Karena peringatan Isra Mi'raj teh aya paham anu bahwa peringatan Isra Mi'raj tidak boleh. Itu mengada-ada. Sabab Rasulullah tidak pernah memperingati Isra Mi'raj. Komo jeung main rebutan mah. Oh, bener. Teu pernah wing mangi hadis Rasulullah angsoradan. Oh. Ngan dia mah bakat kureus bahwa bulan Rajab teh bulan dilahirkeunana
tugas yang paling mulia, tugas anu paling agung, tugas afdalul ibadah, raksukul ibadah, tugas salat nu lima. Ulang tahun salat bakat hubungan ekspresi nama tidak jadi masalah. Yang penting tidak merugikan orang lain. Yang penting sesuai dengan aturan Allah, dengan langgar norma-norma aturan yang ada. Leres, leres, naon. Manyari ulang tahun budak nangap orkes, nah ulang tahun budak nyeun poe nepi ka 7, ari rajaban teu udunan kasih jurig deh. Makanya ulang tahun sholat lu bakal ke surga, anak kacang kubur bisa ngadorong ke surga. Sok lumayan rebutan 7 majieun kadinya. Mun eueuh eusian pun naon daun heuy naon. Nu penting nih HP nih. Iya. Ta'ziman wa takriman li Isra'i wa Mi'raji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ulah diyakini sama Rasulullah fungsi main rebutan entong dan nyante. Kalau buat pidato di kieu jadi na panggung Rasulullah teu pernah. Jadi ulang tahun salat kan hikmahna melalui peringatan Isra Mi'raj siapapun orangnya, suku apapun sukunya, lamun hayang sukses kudu nyeri heula, kudu perih heula. Titik sagede hulu jurig. Kuning hulu jurig teh? Ari jurig teh huluna sagede hurang, awakna sagede muning. Huluna sagede hulu urang, awakna sagede awak kuring. Jadi jurig teh urang. Balikan deui. Bisi kurang kahartos. Hikmahna Isra Mi'raj teh nuduhkeun bahwa saha wae jelemana naon wae profesina rek jangkung rek pendek rek hideung rek bodas rek pinter rek bodoh mun hayang sukses kudu daek capek tugenah kakara sukses. Eueuh jelema nu sukses menang ucang angge. Ulah mung dipoyok, kecil jadi jelema mah. Ulah mung dihina. Rasulullah diangkat ke langit teh gara-gara dipoyokkan kata ku Jaruri kurang Arab. Dihina kurang Arab. Sedih dari Rasul tadi ditinggalkeun bojo. Sababi na tahu eta Rasul dikandungkeun bojona Siti Khadijah Al-Kubra. Kuningat ka Siti Khadijah? Pirak we tadi kawung nengang pan aya Khadijah. Lu kasih Agus teh Khadijah. Siti Khadijah teh istri nu pinter usaha bisnis, pinter bisnis. Ketika ditikah ku Rasulullah, kendaraan anak da baheula mah kan aya Avanza. Dan aya mobil juga neng eta ayeuna encan. Baheula mah kendaraan anak onta. Kendaraan lalaki na unggul nusok dipake kaditu kadieu usaha teh 25.000 siki. Aya narana nu bokeun mobil Avanza 25.000. Mun aya mah geus bae ngajangari. Siti Khadijah teh istri nu pinter bisnis, geulis rancunit, salirana sampulur, nyariosna on mah lemut. Kacaroge taat aturan Allah dianggo jeung tatangga ramah. Maka Rasulullah bersedih dina tahun eta. Can urang Mekah ngalani magelo mah, sasar mah dan sebagainya. Sok urang Kang mun boga pamajikan bisa usaha geulis kasalaki tungkul. Mau di papatahan tetap taralemek taranyarek. Nah Siti Khadijah kan upi Rasulullah bisa saurat tetara nyangkatkeun masakat ieu tah. Labbaika ya Rasulullah, sumohon ya Rasulullah, mohon. Ari pamatikan akang sok kitu mun di papatahan. Jangan uringas.
Salah atuh akang ngawin teh euy lain Siti Khadijah. Si Agus udah bener mah. Dia mah lain tungkul. Ngomong mah duit sia dia tuh. Ngomong mah malah cerot ka salaki teh baheula. Mun teh bau sepi teh. Ari ngomong salaki sakecap. Walah manehna mah jam. Jadi titah macam muludan dak ieu lieur cenah bapana muludan mah barisna. Aida mah di imah heuh mah di pareta. Kayak seuri aing da ngene di muludan kita karajong di Jejarung ka. Segala dirarad geuning macam muludan. Ari di Bandungan di imahna mau di pareta. Pasehat. Kancina ngene iki Kang ngarepan awewe. Mun awewe mah ubeunut bodo ngomong kabeh ge pinter ngomong awewe mah. Ngarepan awewe mah eueuh deui iwati sabar cicing. Geus. Mun awewe keur ngomong tong ditemal. Ditemal mah manjangan si eta mah. Demi Allah ya sok. Keur ngomong temal sakieu we. Ari sia ngomong nepi ka magrib ka mamalanggeus. Dosa 5 tahun jadi buka deui ka si kuring teh. Mining kana tong ditema mun keur ngecebrek ka mantri gura-giro ka mantri minta obat tidur minum 2 mati brak urus beres urusan ngaran-ngaran di lawanan lewat nu meunang lalaki mah tuh baik tak itu galona awewe teh ceu bisa teh apal kita urang ditu tuh urang ditu kurang gitu atuh. Oh, mun kieu mah berarti jauh, tahun dia deket kurang gitu. Ngeun ayeuna jelema keur di. Eling kecuali seuri seterek kitu nepi ka pae. Seseuh banget. Sok kunaon eceu loba teh bingung daripada bunga. Datang isuk-isuk bingung. Da lalaki mah teh kitu-kitu teuing. Awewe mah hampir teh kalengitan poe teh belah bingung we. Can masak awewe mah geus bingung sok. Mangkaning dina kulkas teh tahu pinuh sapintu ku tahu kabeh. Da pasti kana bingung awewe. Bingung cenah aing teh masak kamari tahu. Bare bingung teh. Pira ku kudu tahu deui. Ini ka tukang warung cing aca can aya salian titi tahu. Gua bocah kamari di Mandala ece ge bingung udah beri dus duaan bingung. Pokona mah awe malamun ngagunuk mingguan aya 10 urang kabeh teh awe teh bararingung salaletres. Kan emok. Tak teh barokah aja awe mah ketolong ge ngajina teh. Beda jeung lalaki nu napal ngaji di awe. Nah hidang na awe mangan tilu tempat. Catet ku aja ya. Hidang na awe mangan tilu. Hiji mun aya nu pajor. Hidang tah. Nyai. Mangkuknya teh ngobrol jeung eceu. Bukan kepang pajor lagi dieu. Mana emang ngabahas mangkukna. Aduh, ini yang kebetulan mau tahu. Gak usah wajamu sarerina tarik aku merenau. Agan dia sae sadarinya pengawasan. Hak itu. Tak itu Kang lalagan pemajikan urang teh. Ya bahasa dibenerkeun di kawas toge Kaci oni nanyakeun ka camah. Ieu teh apa toge mah.
sok meuli sakeresek di Mandala datang ka imah lempeng-lempeng ge dawuh pisaun bengkok dewe hese menerkeun awewe mah eueuh di jalan menerkeun awewe menerkeun toge mah hayang lempeng tong kuleungeun di kieu kulub make Cipanas singga golos jadi menerkeun awewe nu bengkok wae mumul dilempengkeun montong di papatahan kulub jadi nu pae aja hidang nanti awe mah tua keur ngaji nya digantinya keur ngaji mah komo aing aya dina mingguan bahas neraka da digantinya sarole atuh euy Cukra. balik mah edan dewe ka lagi sok atuh ce punten ce abdi bade nyelapkeun saur Rasulullah kullu ummati yadkhulunal jannah ulah alit manah ya keun we hese diomekeun oge ulah leutik hate nu penting mah urang di aku umat Rasul saur Rasulullah kullu ummati yadkhulunal jannah setiap umat kami pasti ku Allah diasupkeun ke surga balik deui setiap umat kami pasti ku Allah diasupkeun ke surga illa man aba kecuali jelema nu mungeun kecuali jelema nu ogah kecuali jelema yang enggan kecuali nu embung hoyong ka surga aya nu alim ka surga apa jalan aja kumaha tuh kamana mah Agus jalan ka Jogja kaditu mah ijem kapalih wetan kamana mah yeung jalan ka surga kaditu mah alah kapan sing barang aku oco damal mayar kaditu mah yeung kapan kan salah katorikon ilmi salah katorikon ilal jam ngan hanya kacek tadi ge awewe mah ngajina eueuh napak naon sabab ini ngaji ngomongkeun keur ngaji ngomongkeun balik ngaji ngomongkeun akan kendarjakeun Siti Khadijah ya mah mana ya Khadijah lalaki mana emang geus ngomongkeun si Agus tah bagian lalaki ngedokna lah kana nama iya mah keur ngomongkeun Siti istri pinter usaha soleha kasalakitana sok urang ge mun boga pamajikan geulis bisa usaha ngomong lemah lembut aturan agama kabeh dipake turun tara katingali orang tuluy maot nyari moal nyari rek kawin ge mikir heula bisi teu meunang pamajikan kawas anu teh eta sabalikna mun boga pamajikan teu jebeng bitis kawas tukang beca copor diobras kepoe Kang huntu geus dironyong laleur ngomong radikal kasalaki mancanga kami toha teu hormat aturan agama teu dipake turun bubulucunan unyak anyuk teu apaleun salaki tuluy kojor nyeri mah hirup keneh ge di doa mudah-mudahan tereh isdet sok baca teh sing leungiteun salah kitu cenah eueuh teh tatangga sing leungiteun batur sa RT sing leungiteun batur sa RW sing ulah kieu yo geus maot karela ge maot lah eueuh si eta mah tipis eta teh bener teh Kang kudu dikenang jelema geus eueuh kali tapi ngaranna disebut-sebut wae kapungkur manuju aya ce anu nuju aya Kang anu kapungkur manuju aya si anu itulah orang baik jadi geus eueuh urang teh sing leungiteun batur salemur teh
sing leungiteun batur sa RT, leungiteun batur sa desa. Siap? Saha wae nu hayang sukses karena Isra Mi'raj adalah balasan hiburan Allah terhadap Rasulullah SAW anu salami ieu sedih, perih, dihina, dicaci, dimaki, diangkat oleh Allah pada tahun 621 Masehi melalui peristiwa agung Isra wal Mi'raj. Siap? Siap cek? Ulah mung dipoyok, ulah mung dihina, geus dipoyok, geus dihina, lamun sabar Allah rek naikeun derajat. Ngan lamun garogan yang wae juga euceut teuing. Siap Kang? Sabar Kang. Ngarepan pamajikan rewel, sabar. Ngarepan anak, sabar. Ngarepan tetangga cerewet, sabar. Gabungan urang deukeut. Ulangan liur jeung liur. Da di dunia mah malah teu liur atuh, Cok. Abdi kamari ngaji, aya nu surat Ustaz. Punten kana nyungkeun solusi. Aya solusi teh urang mana atuh? Abdi teh kana liur kupur anak sabari dijang budak 8, 4 masa pikeun loba teuing. Heuh tara-tara ngahajanion. Nu saurang deui abdi ge sarua cenah Pak Ustaz lieur kupur anak teh sabari dieu teh budak 3. Lieur keneh di wae. Nu saurang abdi ge cenah pajengan lieur kupur anak sabari di budakna 1. Tuh nu hiji ge lieureun. Eta nu saurang ti juru punten cenah Pak Ustaz abdi nuju lieur pisan mah teu boga wae budak. Sok da lieur kabeh ge teu boga budak lieur. Boga budak hiji boga budak 2. Kamu kawas ni ama segala dipentah. Oh teu lieur, cek tinggal urang menyikapi. Ulah mung dihina, ulah mung dicaci, ulah mung ieu mah hayangna teh ngeun dipuji-puji we. Mun teu dipuji teh ditanya we ge hesana malan. Ya, aja bara-bara uing pangkat lebih. Rasul begitu mulia dicaci maki. Rasul begitu mulia dipoyo. Manyari uing lebih ulah sekarang ngaco, sekarang ngarti aja. Manyari Rasulullah mulia kaci dicaci maki, kaci dihina ari uing ambil teh kaci. Sok we pikiran ku aja ge. Nu penting mah kumaha cara menghadapinya. Solusi punten menghadapi masalah rek rumah tangga, rek ekonomi, rek naon wae masalahna, mengatasi masalah tanpa masalah lain pegadaian. Pegadaian mah mengatasi masalah menimbulkan masalah baru. Sok pegadaian mah meunang duitnya emas ditu ditahan. Meunang duit motor di ditu teu dibikeun, BPKB di ditu teu dibikeun. Mengatasi masalah tanpa masalah mah deui. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Mung teuing loba masalah sing bener we sok. Sabab salat Allah nu ngadawuh wahai jalma iman ista'inu minta tulung maraneh ka kami was-shalah. Sing balik we salat baik kuantitasna terutama maupun kualitasna. Rigidna sing alus menurut usul fikih kade kualitasna hatena. Loba wae masalah salat teu bener. Bingung wae salat can balik. Pokona mah mengatasi masalah tanpa masalah kuncina adalah salat. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Sing sae salat nah salat salat Siti Khadijah mah euceul netepan anaknya satengah wengi nisful lail teh dianggo salat. Pamajikan Agus teh bisi aja ke apa
setengah wengi dia mau berarti ditabuh sabaraha setengah wengi ditabuh satu tabuh satu dugi ka sahur berarti setengah wengi dia mau sholat Siti Khadijah hari itu cek di jam 1 dugi ka sahur dipake naon nah itu mah molor lagi jam 11 geus angeus si Aco aing ge apal geus angeus si Meli kakara sare sholatlah setengah malam hari itu mah rajin sholat fardu sebet iklan oke kepada kumaha Siti Khadijah mah setengah peuting dipake sholat ojo mah sholat isya nu wajib sebet iklan sabaraha menit iklan ieu nyai iklan remote kaburu si Meli mah sholat heula nih jongjon jadi urang mah ngarah jongjon nonton TV naon heula kuduna teh deuleuh heula TV ameh jongjon sing anggeus heula sugan sholat isya jam 1 tuh perbentenan urang Siti Khadijah mah setengah malam dia mau sholat jadi solusinya sholatna teh acan leres inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar sholat lu bener mah bisa nyegah tina pahsa termasuk pahsa teh corona teh pahsa manaon we kejelekan naon we baik penyakit kejelekan prasangka orang itu dengan sholat akan terantisipasi ulah sieun aja ku corona sanajan penyebaranana sangat cepat ngeun sing yakin corona teh ciptaan Allah moalkeun ka jelema nu teu diwidian ku Gusti hidup sehat harus tapi ketakutan yang berlebihan tidak boleh sehingga paranoid itu bisa urang teh keluar oge madeg-deg gue dijerokeun kunaon aja teh ka pasar corona demi uang corona teu salawatan corona bakal panggeulana teh kena ku corona teh jelema kitu teh sabab daya tahan tubuhna lemah lamun jelema kasieun daya tahan tubuhna sok aja keur sieun kunaon we sih ngadeg-deg ngesang padahal itu lompatan daya tahan tubuh bakal merosot virus akan segera datang intina mah jelema rek ku corona rek ku juri rek ku setan mulai nu paeh dina tengah umur intina mah dan geus waktuna mah boro-boro ku corona kamari ge urang Cikalong diseureut nyiruan kojor apaan kena motor ce nyiruan hiber kana helm nyelap cetut kekereceman di hadapan truk cegur kata berak penaot gara-gara diseret tuh kamu ku corona geus waktos nama moal bisa ditawar jadi melalui Isra peringatan Isra Miraj ieu mun hoyong sukses dunya hoyong sukses akhirat teu bisa ku ucang angge kudu perih heula kudu perjuangan anak kudu maksimal pokoknya teu aya jelema nu sukses apalagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tanpa hambatan tanpa hinaan tanpa cacian tanpa makian hadapi dengan bijak kehidupan yang urang sadaya beraneka ragam hadapi dengan ilmu harapan ku ilmu ulah ku nafsu sabab teh cukup ku nafsu tapi kudu dibarengan ku ilmu kang hei ulah disentakan wae pamajikan teh karunya pamajikan teh anak atur dibayar ku maneh teh henteu sok lamun bayar ke stasiun sia sekali sare sabaraha 400.000 encan kamar teh oh cenah aing lain sok nyewa ayeuna 400.000 kamar 300 berarti 700.000 ayeuna pamajikan maneh dipihukum ti tahun 88 geus sabaraha kali ya Kang sabaraha miliar sabaraha triliun aing gawe disentakan we kita pegang pamajikan ngajang jawi ngamekan di sada toto meun meyedak bulu kelek geus pahili jeung buis
lempang rarampeola hirup deh. Ayah kan kurang dodol mah dibawa ke puskesmas mah dipariksa teu cager anger mah kitu ngajang jauh. Bawa ka Rancamaya kapangina teh di Hasan Sadikin saya di Rongsel. Dina Rongselan teh salakina keur bolong tok kitu. Ieu malain penyakit teh ieu. Dibolong tetan teuing cenah euceul mah ku salaki. Geus teh balik euceul mah genti salakina. Cager mah aya galincu euceul jag-jag. Terus diganti salakina. Tak genti we ce ari balatot wae mah. Ai pas mencari serahkan ke Pak Yudo dia beuna gantian. Tunggal di wae. Siap. Siap lah siap. Solusina urusan dunia urusan akhirat ge sing bener naon heula? Salat. Nya eta dengan abi cara kaliwat. Heuh waktu nama cara kaliwat, tapi hatena salat tuh. Kapan aya nu salat teh mimiti takbiratul ihram? Allahu Akbar. Ini balanya. Kaci kurubuk. Meuli jepit, meuli kamper. Iya jeung nu payu teh ya tahu. Pengosok WC nu payu teh. Jadi saya. Pokoknya nepi ka hawe salam teh angos nepi ka dieu balanya. Da demi Allah aya sumpah demi Allah mah aya ganjaran salat di akhirat sakitu ge moal. Apa loba jelema teh ketika disadorkeun buku teh ya Allah, mana salat abdi da abdi teu pernah kaliwat salat. Saur Allah teh tanyakeun ya kan nuliskeunana mun ka Rokib jeung Atib ditaroskeun. Mana cenah salat abdi? Lohorna teu aya, subuhna teu aya. Ceuk malaikat teh da eueuh mane mah teu salat. Nu aya teh ka pasar minta mane mah meuli. Innallaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum. Pusat penilaian Allah ketika salat lain sorbanna. Pusat penilaian Allah ketika salat lain jasna. Pusat penilaian Allah ketika salat lain bacaan yang mewahna. Tapi pusat penilaian Allah ketika salat di mana hatinya? Ngarep teh ka aing hatena. Sok bilang eceukkeun salat sabariji pangeran bener ya mah jujur aja kuing da dulu. Ya sahabat saya Abdul Qadir ya. Idza sholaita di mana maraneh keur salat di dalam arti ya'budu ilallah kam ilah fi qalbika. Sabariji nu bener pangeran ketika maneh salat kudu aku ku maneh jadi pangeran. Sok da leuwih puluhan pangeran urang teh bener nama. Allahu Akbar. Nyeri aing Gus eta. Gusti sing aya dulu keuneunan. Da si eta mah turun nanti indungna. Geus sabari di pangeran tah. Mah jadi nanaon Kang salat kitu mah mau jadi oh ganjaran nanti yang di malaikat tulisan salat. Nu aya teh ngomongkeun batur ka pasar ka kebon. Teu aya salatna sabab nu ditilai ku Allah mah naonna hatina. Ketika urang salat pusat penilaian Allah. Tapi bukan berarti ieu kudu gagabah segala digaro lain deui. Atuh ari kitu mah ajengankeun we kieu teh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lain pan kudu aya adab. Tapi pusat penilaian Allah adalah hati, niat jaga niatnya. Ulah sok dikait-kait kana naon salat mah pokona mah tugas ti Gusti Allah. Mengatasi masalah dunia akhirat Allah geus mere solusi salat nu lima waktu. Maka Kang ulah pura-pura ikhlas aja. Pura-pura ikhlas lihatku
ulah nazapiku diriku nafsu lumaka kaduh ulah pura-pura ikhlas tanpa niat untuk jaga karena Nuku Allah tinggal lihat di nama lain rengkak badan atau pakaian itu nah hadis lu pasti ulah ketipu kulawan nafsu lumaka kaduh arah hirup bahagia di dalam bahagia di malina Allah Nuku Allah ditinggal lain di mana lain rengkap badan atau pakaian itu tahu lagi nah hadis lu pasti yang ketipu hawa nafsu membaca tubuh darah hidup saja ulah pura-pura ikhlas dia kudu jaga niatna sing ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Terakhir aja hikmah tina Isra sinarang Mi'raj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah naik di langit kahiji ditepangkeun ku Gusti Allah sareng Nabiullah Adam alaihi salam. Sareng Nabi hari Nabi Adam teh saha ce? Hei, Nabi Adam teh saha? Nabi Adam teh saha? Bapak urang sare. Hikmahna apapun yang kita lakukan naon wae nu rek dipigawe kudu aya doa jeung izin nu jadi inul Bapak. Rasulullah mau beraudensi dengan Allah dipertemukan heula ku Allah sareng Abul Bashar Nabi Adam alaihi salam nyuhunkeun widi ka Nabi Adam. Maka setiap manusia anu ingin sukses apapun nu rek dipigawena rek usaha rek tani rek dagang kudu aya ridho izin indung jeung Bapa. Sanajan anu dipigawena kasayang
sanajan haji, sanajan umroh, sanajan puasa telat-telat sapoe bakal sapoe puasa, sapoe bakal sapoe puasa, salatna tara kaliwat, kabaturna hade, sodakohna berjuta-juta, tapi maotna mawa dosa ti indung Bapa, punten surga moarek dilebetan, punten moarek diasupkeun ku Gusti Allah ka surga. Sakitu peringatan Isra Mi'raj ieu urang sami sadari bahwa kesuksesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk kesuksesan urang sadayana moal pernah sukses lamun teu didasari ku perjuangan, lamun teu didasari ku iktikad sareng perjuangan anu gigih. Para ibu sadayana nu kaduana mun hayang loba hirup bungahkeun indung Bapa. Mun hayang bungah dunia terutama bungah di akhirat sing loba ngabungahkeun ka indung Bapa. Loba nyusahkeun hidup kita akan susah. Indung urang teh nya roman nama jiga nya bungah tapi hatena mah ceurik mikiran urang teh akan bakal sangsara pokona. Lamun indung urang bungah hatena ngarasa bangga ku urang, ngarasa bungah ku urang akan dibungahkeun ku Gusti Allah. Enggak cenandung anu terakhir kana mawar bodas. Mapai kanyaan ina jero kahirupan moal bisa kapangi sanajan katongko dunya iwati inung jeung Bapa kanyaan nusanya tanah kanyaan tayakeun ratna dina sajarah hidupna. Indung wajib dikunjung, Bapa nu wajib dipuja. Munjung mah ulah ka gunung, puja ulah ka sagara. Munjung kudu ka indung, muja mah kudu ka Bapa. Indung teh tunggu rayu, Bapa mah tong sagara aja. Bapa ulah dinyerikeun, pemaula dihinakeun nu nyerikeun kalindung hirupna bakal sadung ngahinakeun ka Bapa hirupna bakal cinakeun. Mangga Pak Kapolres dilebet wae tidak rompok. Jero kahirupan moal bisa kapangi sanajan katumpuk dunia iwati indung jeung Bapa kanyaan usanya tanah kanyaan tayakeun ratna dina sajarah hidupna. Indung wajib
dipunjung Bapa nu wajib dipuja munjung mah ulah ka gunung puja ulah ka sagara menunjuk kudu ka indung muja mah kudu ka bapa indung teh tumul rahayu bapa mah kepada pemaulan diyerikeun pemaulan dinakeun nu nyerikeun ka indung hirupna bakal gedung ulah hinakeun ka bapa hirupna bakal celaka pemaulan dinyerikeun pemaulan dinakeun nu nyerikeun ka indung hirupna bakal gedung ulah hinakeun ka bapa hirupna bakal celaka. Itu bagian aja. Oh, ada juga hidang baca dari ada ngekil mah. Balik makan ke Medan we nya. Mudah-mudahan disehatkeun, mudah-mudahan diberi kesadaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Sanes kirang sono panginten kalau kesana ti ka tamuan ti Kapolres, duga rek naon, duga rek newak, teh rek naon jeung. Keun, mun ditewak atuh beren sing dibere duit. Sakitu panginten nu kasangakeun wabillahi taufiq wal hidayah wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam syafa'ah tarbiyah wa minal ghawsan najrah wal barakah wa masyafa'ah wa makadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.